Awas ya ku aing mun kapanggih sia. Ku aing jebek, ku aing masa asa diributkeun ku aing ah. Logo nih. Ini parah nih. Ah. Keur naon maneh? Iya kan nyebar bonsai. Bonsai nu saya. Nu bapak urang. Ih, karaos. Karaosnya. Oh. Ya heueuh atuh. Ya bibitna ti mana bibitna? Iya meunang ngajieunan. Ngajieunan gitu. Oh, meuli sawareh nu aralus mah tah. Oh, itu meunang ngajieunan tah. Duh, salah aing hayang ngompol lah, kadang. Oh, jig wae atuh hayang ngompol mah nih. Agul hayang ngompol-ngompol wae mah. Atuh kan bae hayang ngompol ya. Oh, jig. Ieu teh aing hayang ngompol genan. Niripuh aing mah aya cewek gitu euy. Paur aya cewek aing mah era. Alah, si goblok ka aing ngogo. Geus milan-milan we ka aing masih kunyuk teh. Sal, geuning sal. Awas ya ku aing mun kapanggih sia. Ku aing jebek, ku aing masa asa diributkeun ku aing ah. Ngogo ningan gedang teh ka aing. Nah, naon kitu burik? Kan dia gerak ku sia deuleu tuh deuleu ku sia tuh. Tuh deuleu ku sia. Hah? Tuh, ngogo ka aing ca aing oge nan lalai. Gedang bolong. Heuh, aku lalai meulaan aing eta ku aing ditunggu-tunggu atuh teh. Oh, nya. Mun ku aing mun kapanggih isuk dijebet ku aing masa asa diributkeun. Pejet pokona mah isuk, pokona mah eta lalai ku aing isuk. Pejet. Heuh, ku aing kitu tah. Naik beunang kitu ku sia. Ku aing didodoho we ti dieu nepi ka peuting sugan we atuh aya. Keun wae atuh burik. Mana kitu ge milik lalai eta gedang teh. Lah, sopan we eta mah lalaina. Ca aing mah tuh ngomong-ngomong ka aing. Cuy, nah ngomong kumaha ka maneh? Oh kieu, aburik, bukan gedang tah ngomong we bager atuh ku aing meureun dibere. Sama tuh ngomong-ngomong acan. Cukuru oge nan ulah kitu mun nek pedang peta teh kudu ngomong heula cenah. Enggeus lah, hiya pang mandi si mah kalah kos nu lieur. Cicing sa aing mah kana doho di dieu lah aing mah. Kana gon lalai mun kapanggil lalai di dieu jajak ku aing pokona. Naik nepi ka jam sabaraha maneh nu nungguan lalai da moal aya meureun waya kieu mah. Lah, cicing wae mah di dieu nepi ka peuting ge asa datangna we lah. Ke lamun aya di kumaha? Kitu tah ku aing dihabag ku dikere ku aing mah. Anjing teuing. Anjay. Rizal. Ieu imah maneh resep teuing kieu. Resep alus potonganna euy. Tinggal dicamper nih kieu leutik ya, Pak. Oh, nya. Hayang teh imah kieu maneh? Hayang, euweuh biayana kumaha teh? Pira ku euweuh biayana pan maneh boga maneh? Udah moal mahi tuh da. Boga sabaraha maneh di mah? Boga 500 ribu meureun. Hah? Geus ieu moal meunang ke truk ke 500 ribu mah. Tong boros teuing geura. Nah, tong boros. Anjir, alus imah ieu euy. Oh. Alus bener salah. Oh, alus pisan. Resep euy. Leutik-leutik sampernik ieu mah. Foto heula, foto heula. Besok atuh. Heuh, sok maneh sok, foto ku aing. Sok. Alus geura. Ge teh mau ka maneh? Heeh, sok. Tah hayang imah model kieu gitu. Enggak, Can? Geus. Bae kadieukeun. Bapak nu di dieu dipoto ya? Ya. Sok. Sok, Pak, ganti gaya, Pak. Ganti gaya, ganti gaya. Sekali deh, sekali deh. Di, Pak, ayo nu nelpon ya? Saha? Ini ke dia, Pak. Assalamualaikum. Ah, iya we nuju ieu ningali ieu nuju ieu puguh ge tacan beres tah. Ah, sampai ngechat tadi tah. Muhun lah, salit-aliteun ieu mah. Dua tingkatnya, Pak. Ada mal perum. Sabaraha tingkat ieu teh, Pak? Satingkat setengah. Muhun pan ieu mah minimalis bumina. Tuh. Tuh lebatna gitu. Un bumi abi ieu tah yang Faisal. Jih, ngaku gitu gini. Mohon. Tah, puguh ieu teh nu kirang mah semen, ieu teh nu kirang mah mohon. Dolok itu. Ah, geuning. Nu batur ieu teh. Iraha uih ti Malaya ti iraha. Mohon pamit tos, tos dongkap ka dieu amang. Mohon. Rangda anak dua. Ameh mantuan jeung meuli semen. Heuh, sok atuh sok. Urang hayang imah. Bade ngirim semen. Oh, mohon mangga sok kena transfer kana eta we kana rekening biasa. Hayang imah. Cih, nganuju naraon ang. Di dieu. Ieu ang nuju ieu. Oh, ieu mah nu didamal, nu didamal. Lur, api-api heula. Uing jeung awewe ieu teh. Keur di Malaysia nya bawa manehna teh. Manehna naik meresemen, api-api imah urang ieu wayahna hampura. Oh, nya tuh ang. Shh, tong hilap. Komisi. Abi kalau pentingnya. Oh, mohon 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 siap. Anu nembe mah nu di damal eta mah ngalembur. Nuju ngechat mohon ambeh tere beres. Mohon kirimkeun we kana nomor rekening nu biasa. Mohon. Ah, ieu sakedap deui beres ieu bumina ieu. Mohon. Tinggal melesternya, Pak. Siap. Siap, mohon. Tah, aya rai abi ieu. Tah, ieu rai abi. Tah, bujangan keneh ieu rai. Mohon, mohon. Mohon siapnya. Assalamualaikum. Rai, rai. Atuh acting saeutik head atuh aing disebut bapak maneh mah aing disangka geus kolot pisan. Ya, Mang Ojang. Kurang apes. Kunaon? HP ti kunjlong. Aduh. Udah lawara HP sekali kerja ka balong. Ah, ieu mah geus buruknya. Cih, oh, teu nyaah-nyaahan. Lah, da geus kapalang rajit atuh. Iya. Kapalang rajit cong pake ngajahilan jelema berek. Lah, aing can buka konten. Oh, sok jong-jong konten deh. Oh, iya. Nang kenurna, nang kenurna, tong talian. Ya, ya, yuk. Heeh, ayo. Ya, HP geus talian. Ayeuna tunda deket jalan. Kamu Mang Dadang ke kamera. Oh, Suka anu apa sebenarnya alus viral. Oh, oh, oh. Sok buat. Ulah poho video. Heeh, HP na atuh dijieun. Buat. Aduh. Ieu, HP euy. Tah gua tah di kamera tah. Naon? Waduh, yo goblok aing mah. Cilakaan aing. Kumaha tuh ieu? Betot teh ge. Aing kepala suku yang bodoh aing. Oh, aing. Kumaha ieu? Betot teh betot. Wah, gawat ieu mah gawat aing mah. Aduh, gua sumput teh sumput. Tuh, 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 tuh. HP euy. Goblok da aya kenuran ieu jalma ngogok ka aing. Ieu barudak juga nya. Gintak gintak ieu mah beunang anjing, kepala suku ieu mah gawat. Beunang, Ayo, ayo, bro. Ayo, ayo, lumpat, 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 lumpat. Wah, lumpat ka mana? Ya aing kumaha ieu? Ieu berat pisan. Ah, dieu hampang euy. Ah. Oh, jigana euy. Teu tulus euy. Oh, ieu mah. Ek jadi kumaha teuing aing. Aing naon ieu maksudna aing nipu? Ampun, Wa. Naon nipu ka aing goblok teh. Heureuy, Wa. Heureuy. Ieu mah lain ide urang, ide Mang Dadang ieu mah ajak konten. Aduh, aing nu meunangna kalah Uwa. Ampun, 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 ampun. Mah dua kali deui Wa moal. Konten konten mah tong kieu ieu teh ke batur. Pagawean batur teu sopan. Oh, sakali-kali itu aing cepet. Anjay.